Ya, kejar bos. Buat. Awas. Rasap yang mayo hirup jadi insaf. Taradaek aya nama ulin keluar cicing we di imah batur. Ka bioskop Korea subuh-subuh mah. Ayeuna mah tara ulin jeung sasaha. Mending ieu hirup mah genah. Paling-paling ge cinutun di rumah makan. Nama insaf ke nama Kang. Insaf aya nama saprak perang we jeung Argentina. Ampuk nunggu somea tararuca awuntah resep cicing di imah babalik pikir bioskop pencung lampang tebedatang kapak gade ngampleng babalik pikir ditepas tembong bumi siga kosong goreng susu lumputan obat sieun rekan tagih listrik kepenan dapat buat amping pajar babalik pikir goreng kantong ger kosong kacan gajihan kantong ger kosong mah cicing we hayang ketinggali eusi kantong eueuh duit eusian ku geusik keun antep nyaho da benten atuh Kang ari isina geusik mah sumuhun ya geulis ieu mah ya Kang ari bingung mah geulis pulang-pulang we cicing keun pada tegaduh arah aman si patahnya tak kolot teh ampuh nunggu somea tararuca awuntah resep cicing di imah babalik pikir ka bioskop benampeng hadir henteu dasu bumi siga kos
kuat ampun tim pacar babalik pikir horeng kantong terkosong kosong kantong neng ah Ayah cicing di bumi kerkutut sumuhun Ari kantong resi mangsara pisan cicing di bumi teh paling jalan-jalan ke Singapura Amerika ningaler ngidul ampuh nunggu somea tararuca awun resep cicing di imah papalik pikir kabioskop ay bet gampang hadir tebet lepeng kapak kade ning ampleng babalik pikir ditepas ke tembok bumi siga kosong kapan susu lumputan hui sieun rakani ngadadak lumpuh ulat ampuh tim pajar babalik pikir sapi kantong gerkosong alah tinggal kosong di bawah yang kosong di wae untuk ateng teng dimana wae teu batir ningali urang kegorowokan yangan beas nasib ampuh lungguh ala somea tararuncah ay awuntah resep cicing di imah babalik pikir kabioskop atuh bet gampang hadir teu bet lebeng kapak gade ge campleng ngadahar kikir Neng Yeni duh Neng Yeni di mana anjeun ayeuna Ieu kuring ditinggalkeun teu aya batur nyarita Neng Yeni duh Neng Yeni di mana anjeun ayeuna Ieu kuring ditinggalkeun teu aya batur nyarita dina waktu hiji peuting kuring sok
awit teh pangajul buah lantaran ti kitu sangka bapak hajat anu bageus aya Pak Hajat sora beudi sora beudi luar megang parepaus tepaya lepat diri abdi ka ayo, mangga, jaroget. Jangan lari, masuk,
mama sarang bapak Mangga diapos. kapayun Mangga kapayun mama sarang kasih bapak. mama sieunan rungkat pakungan cenah kapayun heula kasih mama sareng si bapak aduh alah iya Asik. yang sepang Ola ola ola. Ola ola ola. Ayah ucapan Kumaha teh ucapan bahasana Dede. sarung taktal monggo cipruk saep sapuntangan hiji jering balas kinangsa atuh nuhun mah abdi ngopi kerjaan wangi mah gereng sorangan di imah gereng sorangan yang gigir pas gigiran nang karat asa luhur yang gigir asa gigiran nang karat asa luhur aduh alah iya asa luhur ayo bapak mama Salah salani. Ola ola ola. bapak sareng mama Ola ola ni. Ola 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 ni. Mampai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dara-dara gelap aya tempat keriuhan sanajan awak rancucut kepaduli kajen teuing ayo mah pasikeun mah pasikeun nu penting mah asal napi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas kembang nu jadi impian sugan teh amun bungsu pasikeun kembang teh aya nu boga bari ge asa hoream teu
dipirik ku Suramanu ungkut sadak ketuk sadagugek nabeh kendang patikrak nyenggakan merah donggeret nungeset rebab cangkuril jeung titiran ngelang ngawi saragedeng ditungtungan kurang kong lunakong dipirik ku Suramanu ungkut sadak ketuk sadagugek nabeh kendang pacikrak nyenggakan merah tonggeret nungeset rebab cangkuril jeung titiran ngelang
brangkong lunakong
kalangkang